wilujeng tepang dangu serang acara matu dongeng enteng pang beberahman. Mang Jaya sapara kanca badin raskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna berit bodas. Ye dongeng para mitra sadaya karangan watatang ainate nincak bagian ka genep. Mitra sadaya, sakumaha nu kauninga dongeng parantos dugi ka nalika para wargi sadaya nyaeta aya nu saleuseurianna kitu. Atuh nu ngaganggu ka Mang Atma ki. Saha ye nu ngaganggu ka Mang Atma teh para wargi sadaya mangga urang sami-sami hanca bae. Mugi-mugi acara ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Carios nyambung nu judulna nyaeta Berit Bodas. Karangan watatang dina bagian kagenep mangga urang teraske. Jempe sora nu seserian heuleut sawatar menit datang sora awewe ngabanging ceurik bangunukanya nyarian. Malah disambung kunu jejeritan matak ngahariwangke. Atuh Mang Atma tamah kaget tuluy ngorejat nangtung bari luak lieu. Neges-neges kana datangna sora awewe nu jejeritan. Hing kadenge sora nu ceurik dibarung ku inghak-inghakan. Sedang anjing babaung asa bekilamat batan tadi kadenge di buruan ima. Keak-keak sora koreak harita teh disada asa handap naker. Nyaan keur Mang Atma kaget na teh asa kakara. Ngadenge sora nu seseurian jeung ceurik teu katingali jirimna. Nah tu ai jerit teh bimur pamajikan Mang Atma nu keur sare ngageubrang ngajerit. Bari ngorejat hudang puguh Mang Atma rewas gentak muruka kamar. Bari telesot nyekel bedong. Samalah nyisar tiga anakna kabawakeun ngorejat tuluy kaluar ti kamarna. Timuruna Mang Atma pamajikan ngajerit teh teu aya jalma jahat mukakeun jendela kamar. Aya naon, Ma? Abah? Aya naon? Tanya nyisar ti nyerilik nempo ka kamar. Nyaho teh indah abah keur ngajejen tuh di luar kadenge indung maneh ngajerit. Aya naon, Mur? Ngimpi maneh teh? Aya naon, Ma? Nyisarti milu nanya bari ngagedeukeutan. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. La ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah. Nya mah teh ngimpi sarti, Masya Allah Gusti, nu maha agung. Bimur istighfar bari ngusap beungeut dua kali. Mani mah mani sok ngaleuweus pisan, Mur. Panjang lewek mah aya bangsat nu rek unggah tina jendela. Ngimpi naon atuh make jeung ngajerit sagala? Nyaan saumur du malah asa kakara aya impian kitu. Dina itungan teh kuring balik ti warung tas meuli minyak tanah jeung keur jeung sameuleun. Pala bapa pengkolan sada sora lalaki ngagegero bari setengah lulumpatan. Barang dilieuk kana bareh teh horeng isi inon. Tapi beungeutna tamleg we naon teh? Rupa si inon ari saseret beuheung ka handap. Nah, siga nu kawas beurit awakna buntutan meuli ngagebay. Jeung cawik wi ge pinuh ku bulu dina itungan teh. Rek ngarontok ka kuring. Cek Bimur nerangkeun perkara impian. Ningali rupa inon minantuna tapi ari kana awakna samodaya beurit buluan. Lah, mani mah sok nu lain-lain ari ngomong teh.
Eta meureun ka impi-impikeun nu eta. Mangkukna si Inon mantok ka dieu tas meunang ngagaleneng dewek. Tong sok inget-inget jalma kitu patut bari nage naon meni eueuh tanggung jawabna pisan kana jadi anak pamajikan. Jajauheun aya kaingetan barang kirim ka urang. Anakna ge ye. Anakna ge teu dibere kerja jajan-jajan acan. Batur mah teu boga pakasaban di lembur init ka kota neangan pakasaban ieu mah kumaha. Cari kebo pakasaban di lembur teh ngajadog we weguam. Ajeun turun ti mah ngadon ngadu bakot di tepas batur. Pasa mangguk na kapanggih keur campego sisi sawah bari neuleu pare mereka tetet. Nu matak ke mah di mana geus deuwih teu dajang dina si Inon geus we minta diberesan lah. Cuma manyang rumah tangga ge ari salaki maneh teu makayakeun mah kuriak maneh we jeung nu jadi anak lang layeuseun kalaparan. Cik Mang Atma geus pok deui ngagogoreng Inon minantuna kalawan nita menta diserahkeun ka anakna. Sedeng Nyi Sarti mah teu nembal ngan koloyong asup ka kamarna sabab kadenge budak anu bungsu ceurik. Atuh mah esah goloyoh ngedeng deui samalah Mang Atma ge. Ayeuna mah ngedeng ngadu tongong jeung pamajikanana. Teu kungsi memenitan reupe Mang Atma sare meni ujug-ujug ngageubrak kerek nyegrek. Sajam antarana sabada Mang Atma jeung kulawargana sarare guluprak-guluprak ditepas sada sora nu ting guluprak ting kerese siga nu meresan daun kawung teuk-teukeun kepruk-kepruk disamung ku sora nu gegeplukan geus kitu hing sora awewe ceurik meni bangun ka nyenyerian dibarung ku sora pating jererit cungungung-cungungung anjing kadenge babau meni lamat sora na melewung mepeuskeun jempling na peuting jempe sora nu jejerita disamung ku ngagegerona Mang Atma. Mani Atra sora awewe ngorak kene. Mang Atma. Mang Atma. Mang Atma. Mang Atma. Mang Atma kadieu sakeudeung kuring aya picaritaeun ka anyeun. Kuring rek amanat ka anyeun. Tong sieun-sieun da kuring moal nganiaya ka anyeun. Samalah kuring ngerasa sono. Buru-buru kadieu anjeun Mang Atma sakeudeung. Ku kuring digedagoan di hareup. Kuring rek amanat ka anjeun. Sieun anjeun teh ka kuring. Teu nanaon ari anjeun ngerasa sieun atawa ngerasa curiga. Mising jelema jahat. Ngan kuring rek amanat ka anjeun. Omat ulah sakali-kali deui anjeun nyeun katelengesan ka asuhan kuring. Meni dikakaya ku anjeun. Genep urang asuhan kuring dipahala ku anjeun. Aya nu diduruk, aya nu ditek-tek beuheungna. Aya nu dicacag. Anjeun teh telenges-teles deui Atma. Pira ge asuhan kuring nyorohakeun sakitu. Lamun sakali-kali deui nyeun katelengesan samodaya nungeus-nungeus. Ulah majar kumaha sia. Pasti batur-batur asuhan kuring bakal leuwih ngaruksa. Malah lamun perlu di anjeun dipake gantina pikeun asuhan kuring. Kuring, ku kuring ditempoan saminggu. Lamun anjeun teu ngalampahkeun deui katelengesan kana asuhan kuring, pasti anjeun bakal senang. Pakaya anjeun moal rek disoro. Tapi sabalikna lamun anjeun nyeun katelengesan, rasakeun pembalasan ti kuring. Kitu para wargi sadaya, pok-pokan eta sora awewe nu teu katingali jirimna. Ngan jelas eta teh datangna teh sora teh ditepas cungungung-cungungung anjing teu eureun-eureun babau. Sakapeung-kapeungeun babaungna teh para mitra. Diburuan imah hareup sakapeung-kapeungeun dipongpok kamar Mang Atma. Disangka mah Nyi Sarti geus sare deui. Si horeng nyileuk keneh bari nyusuan budak. Teu lila panon Nyi Sarti ceuleuyeuh taksiran geus karasa tunduk. Kakara gerek ngalenyap nyah Nyi Sarti beunta sabab Atra kadenge. Sora nu kekeresekan. Disangka ku Nyi Sarti Mang Atma bapana nyokot daun kawung. Dumeh deukeuteun lawang kamar Nyi Sarti aya daun kawung sabengkeu. Ngagantung dina paku tihang lawang kamar. Gero Nyi Sarti ngagegero lawan. Abah, abah nyokot daun kawung abah teh?
Cek Nyisarti bari mencerong kana lawang kamar. Tapi nu digegerona mah teu nema-nemalan acan. Tapi suara daun kawung anger kekeresekan. Kunaon si Abah teh digegero teu nemalannya? Keheuleun kitu ka aing lumeh tadi Abah nyaritakeun. Bapana budak ku aing teu diwaro. Bah? Abah? Ma? Ma? Pokokna, pokna deui malah ngagegero indung. Kuniang Nyisarti hudang turun tina dipan bareng katempo dina lawang kamar horeng eueuh sasaha. Atu daun kawung anger ngagantung samalah teu oyag-oyag acan. Karena sahajana nyokot daun kawung meni atra pisan kekeresekan. Piraku beurit mah make bisa naik kana bili. Teuing ngamung katebak ku angin masugan dumehanapeun para. Nya, katebak ku angin meureun karasa ku aing ngaribir ti para. Gerentes hate Nyisarti bari tangga. Nempo kana lawang para luhureun gantungan daun kawung. Koloyong ka kamar deui kakaregere ka dugngedeng. Ciri hil ku Nyisarti kadenge sora awewe seuri di pongpok kamar. Na atu para mitra sadaya. Ari puringkak bulu punukna muringkak rei karasakeun. Ari katamah-tamah kadenge sora manuk koreak meningaya pak luhureun suhunan. Harita Nyisarti dedehe mantuluy ngusap beungeut anak. Pangais bungsu gancang sina Malik sabab sarena nangkarak bengkang. Jempe sora nu seserian disambung kunu ngagegero Bang Atma bapana. Model sora tadi sora awewe. Mang, Mang Atma. Mang Atma ieu kuring rek milu ngarerep kapeutingan, Mang Atma. Mang Atma ieu kuring. Piraku teu apa ka sora kuring? Kitu kadengena ku Nyisarti. Pugu ari hate sapok-pokeun rek nanya tapi bibir asa pageu. Diweuwuh ka keueung teu katulungan antukna Nyisarti ngaleleper. Malah hayang buru-buru beurang. Mang, Mang Atma isukan kuring ka dieu deui. Kuring sono ka emang geus heubeul teu papanggih. Kuring resep ka emang. Pokna kitu para mitra. Atuh Nyisarti beuki teu puguh rarasaan gancang budak anu bungsu dirawu. Sarta harita ditatangke. Cek pikirna Nyisarti bisi juri kuris. Lantaran harita keur usum pagebug loba nu katerap ku panyakit kuris. Jep geus kitu mah teu kadenge naon-naon deui. Ari lain sora bangkong jeung bancet mah asa beuki rame. Da puguh geus tengah-tengah peuting keur meujeuhna tali brasare. Gerendeng Nyisarti ngagerendeng jeroin dadana. Bari diuk nanangkeup budak. Saha cenah nu ngagegero si Abah teh meni atra pisan sora awewe make nyebutkeun rek milu ngararep sagala untung ku aing teu ditemalan atawa disahakeun eta ge ari maksud mah aya rek nanya ngan bibir asa pageuh rek pok meni asa rapet heueuh pantesna mah juri kuris nu ngagegero Abah teh da eta make jeung seseurian sagala nyebutkeun sono nyebutkeun isukan rek kadieu deui kumaha atunya pilakuin aing ari geus kieu. Ari terus di dieu sok sieun kateraku panyakit kuris mangkaning aya budak satilu-tilu. Ari balik deui ka sarakan bapana budak kumaha? Sok sieun nu jadi bapana teu ngidina. Anu jadi bapa maksud teu ngidina. Bieu ge sakitu caritaanana teu nu jadi bapa meni siga nu gemeseuna keur ka bapana budak. Tapi keun bae lah masing dicarek-carek oge. Kunu jadi indung bapa rek maksa weng balik ka sarakan bapana budak. Tibatan diri aing atawa barudak gering mah. Kitu dina gerentes hate Nyisarti make aya pikiran rek balik deui kana jadi salaki sabab sieun katarajang panyakit kuris. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Thank you.
Para mitra kaum dangu, heuleut sawatara menit sabada Nyi Sarti ngagerendeng kitu. Cungungung-cungungung anjing kadenge babaung lamat, rei-rei Nyi Sarti ka keungna datang deui. Atuh budak nu rek digolerkeun teu tulus malah ditatangkeun. Lenyap hate Nyi Sarti ngalenyap di barung kuja jantung ratu. Sabab atrapisan di pongpo kamar sora awewe ceurik inghak-inghakan. Teu lilapok anu inghak-inghak teh kadenge nyarita lirih naker. Cece, Cece, wayahna saribu kali Cece keheul oge kan jadi salaki. Buru-buru geura balik kalawan barudak kabeh bawa. Hiji ge ulah anu ditinggalkeun di dieu sing karunya ka barudak mangkaning laleuti keneh. Geura balik Cece, salaki Cece. Moal amak moal teu narima kadatangan ku Cece jeung barudak. Samalah pasti atoheun, da pasti jaganing geto. Salaki Cece bakal pinangih jeung kasinugrahaan. Bakal pinangih jeung kasenangan moal susah ku dahareun. Kadangkala pakaya bakal namahan. Sadanya di dieu cicing jeung kolot sorangan ge moal aya kasenangan keur Cece. Daek sotenan ngarawatan Cece jeung barudak lain rek nyenangkeun tapi eta mah kajurung ku nafsu dumeh Cece boga salaki kanu kaurang kaboga. Diwuh jelema nganggur teu boga pisan pakasaban. Tapi jaganing geto pasti bakal papangih jeung milih. Balik-balik kanan Cece terus cicing di dieu bari aya kajadian nu teu dipiharep ku diri Cece. Tah sakitu amanati ti abdi. Kadarek digugu jeung teu namah terserah Cece ari sakira Cece teu lebar mah kana diri teu nyaah ka baruda. Kitu pokpokan sora kadenge ku Nyi Sarti peuting harita meni atra naker. Ku dasar eta keur Nyi Sarti beuki gede niat rek balik kanu jadi salaki. Keur mah ngarasa keueung ari katamah-tamah aya nu nyarita kitu. Atuh pituduhkeun ngadak-ngadak jadi eueuh. Katumu ku teu karena pipikiran tapi kangong kadenge sora nu azan di masjid teu sarede. Kocapkeun isukna kira-kira wanci haneut moyan sabada ngurus barudak. Nyi Sarti harita sedot-sedot nyisiran kalawan geus disalin ku pakean nu bersih. Gemolan pakean manehna jeung nu barudak geus ngajagrag luhureun kasur. Beres nyisiran koloyong kaluar ti kamar nyampeurkeun ka Mang Atma bapana nu keur ngadawun di tepas. Kabeneran Mang Atma ngareret sarta nanya. Reka mana maneh nyai wayah kieu geus ngaluih siga rek tinitan? Okna bari neuteup ka Nyi Sarti anu keur diuk. Nyata abah abdi terek nepungan heula bapana barudak ka girang. Cek Nyi Sarti nyarita bari tungkul. Umaha? Pangdenge rek nepungan heula bapana barudak? Nya abah. Tema Nyi Sarti ponok. Rek nepungan si Inon nu dimaksud teh? Kang Atma neuteup seukeut. Nya nepungan Kang Inon? Eta naon maksudna rek nepungan si Inon sagala? Kapan si Inon mah geus nyarita kitu? Heuh, ditipkeun heula maneh jeung barudak handapna saminggu, luhurna dua minggu. Kukitu kukieu cek manehna ka dieu deui mere kaputusan. Ye Sarti cek abah mah eueuh hartina maneh nepungan oge. Moal dibere resiko moal malah mangi. Moal malah bakal mangi ka teungeunah diri. Cek manehna teh tugeun hidup. Kakara jauh jeung aing geus sakitu poé geus ngoroyoh deui ka dieu. Geus moal henteu incuna teu kaurus kudu jadi ninina, teu kaparaban ku akina. Moal teu kitu sangkara si Inon. Da geus kauji ku batin abah oge. Si Inon teh jelema sulit. Sulit ati barang bayah, komo hidung nama goreng pucus. Montong geus mah cicing di dieu, rek nanaon nyampeur-nyampeurkeun lalaki ditu patut. Da abah malah mun jadi awewe samodel maneh boro-boro hayang nepungan malah mah. Teu hayang padeuleuh deui beungeut. Ari maneh ayeuna hayong ngadon rek nyusul-nyusul deui jelema kitu. Sing boga harga diri wae tuh saeutik mah sia Sarti. Yang kudu ingat kana omongan si Inon sakitu matak nyugakna kana hate maneh. Cik Mang Atma nyarek, ulah nepungan deui Inon. Aduh mah kaditu sotena rek barang penta atau rek ngalamehan bapak budak rek minta diberesan. Tema Nyi Sarti ngabohong. Minta dibahasan mah tong make kaditu sagala da si Inon gerak ka dieu. Kira tempoan handapna 3 minggu. Eh 3 poe maksudna luhurna 5 poe. Lamun sakitu poe eueuh we ka dieu kakara datang ku maneh kaditu datangan. Nya tadi tungukeun ka dieu mah bisi manehna kukur alesan bah. Teu kitu hayo ke manehna ngejat kanu jauh nepi ka belengles eueuh. Rek kamana nyusulna ari teu puguh dumukna mah? Tema Nyi Sarti. Geus kitu mah jeuk Mang Atma teu ditembal deui, kitu na mah meunang sawatara jongjongan ngahuleng. Taksiran keur mikir jeroeun nadana, tapi teu lila pok nyarita. Heuh, ari kitu mah jungeh tukar itu. Ngan ku kitu ku kieu, buru-buru ka bilik deui nya.
Hari baru dak nunggala derek di bawah. Di bawah we bising nareangan abah. Sarti ngoloyong ka jero bebeja heula kanu jadi indungna. Nu keur mesekan sampeu di dapur. Geus diidinan mah teu lila Nyi Sarti ini. Barudak anu gede duanana dibawa nu leutik di ais. Sedeng gemolan pakaian ku barudak. Anu panggedena geus dibawa ti heula jalan ka pipir sabab sieun katingalieun ku akina. Teu kacaturkeun di jalana para wargi sadaya. Nyi Sarti geus tepi tepi ka panganyerkan inon salaki. Beneran inon keur eueuh nyaeta ngakeur ngari. Atu aya mah esah indungna harita mah esah keur nyangu. Kalacat Nyi Sarti unggah ka tepas. Ari anakna nu galede ting baretek lalumpatan jalan ka tukang. Gero nu cikal katelah maman ngageroan ninina bari muka panto ka dapur. Nini. Eta si Jalu ka dieu jeung saha Jalu? Mah esah bangun ubunga kadatangan nu jadi incu gentak ngorejatna. Juk mana ini? Di mana hari mana? Di luar kene di pantona diculakan ini. Temal Maman sirilik Maesa kajero dituturkeun ku Maman. Hari adina nu pangais bungsu sadatang-datang teh tuluy ka pipir ningali doma. Kulutrak Maesa ngalaan tulak panto anak berai teh nyawe Nyi Sarti. Ngaso heula para mitra ngaso heula ngaso. Harita Nyi Sarti langsung nanya. Ma cager ma? Tanya Nyi Sarti. Cager ari awak ma kumaha mana jeung abah na di ditu calager. Cager ma. Tema Nyi Sarti bari kajero ngajingjing gemoran pakaian dituna si Sibil. Ari Kang Inon kemana ma? Pokna nanyakeun salaki. Nyarita nama rek ngarit cina bari ngoret di kebon. Sare budak teh tate. Sare gening ma. Sare kan atuh di kamar ulah kitu karunya cangkeleun. Koloyong Nyi Sarti ka kamar nyarekeun budak nu bungsu. Gerila kaluar di ti kamar. Eta abdi ka dieu jeung barudak teh ka hijina mah hayang pangih jeung emma. Atuh kaduana menta di hampura rumasa. Abdi sakitu poe ningalkeun emma di dieu. Nya kitu teh we abdi teh ini teh dieu teh. Lain teu karunya ka emma ngan satengah nyingkahan pinapsueun. Ku ayeuna kitu ayeuna abdi ka dieu teh. Nyata maksudna mah rek tetep we di dieu emma. Tapi kitu ge lamun marido kacicingan ku abdi jeung ku baruda kalawan ditarima ku bapana baruda. Cek Nyi Sarti rada lumeus. Ih, ari keur emak mah bae teh teuing di dieu ge. Sabab tadi ge mama ngajurungkeun teh, nya ngajurungkeun henteu, nyarek henteu da ka hayang sorangan. Cenah ayeuna rek di dieu riung mung pulung jeung nu jadi salaki nya syukur we keur kolot mah. Malah eta nu dipenta. Dawuh hartina antara salaki jeung pamajikan patukang tongong, pamajikan di ditu, salaki di dieu. Pan moal garenah meureun. Cenah eta aya pasualan antara salaki jeung pamajikan, heueuh da biasana anu rumah tangga mah. Sok aya bae pakotrekna. Geuning piring ge tara diadu jeung nu jauh, pasti jeung nu sawada.
Nah, namun tema aya kesalahan di salah saurang kurupada pada asa kampura. Ula saruana pabedang-bedang. Komo lamun nepi ka terus pepegatan mah mama teu satuju. Pokona mah karunya ka budak leutik kene. Ari kitu mah riung mengkulung pati-pati teu barangi dahar ge. Upamana katingali-tingali calageurna atawa gareringna salah saurang. Cik mah esah nyarita nu kanu jadi minantu. Eta bebeja heula kanu jadi kolot di ditu. Pokna bari neuteup ka Nyi Sarti nu keur tungkul. Komo we bebeja mah emah? Diidinan ku abahna atawa ku mana? Diidinan. Tema Nyi Sarti panok keur kitu guru tak inon datang tas ngari. Tah geuning geus datang deui bapana barudak. Cik mah esa. Or geuning Sarti geus lila. Inon miheulaan nanya budina marah mai pangunu ato. Kadatangan kunu jadi anak pamajikan. Kakarajo cager Kang Inon. Alhamdulillah dina waruga mah sehat kamana ari barudak teu kadarieu. Temal Inon gek diuk bari nuna duduk ku sisi bilih. Ngareneng jeung gemolan pakaian anu Nyi Pawa Nyi Sarti. Kamana bida tarurun deui geuning? Tema Nyi Sarti. Koloyong mah esah ka dapur. Atuh geus kitu mah sabab keur barang gawe mesekan sampe gaplek. Bebeja heula ka dieu ka abah jeung ka mah. Kuhana bebeja makan. Geuraheun teu bebeja heula mah atuh abah meureun. Apal akangnya meureun kana adat pangadatan jadi kolot abdi. Nya kitu bapa anjeun mah kasebut geus nyedek aki-aki teh. Tapi meni eueuh yeuhina pisan ti baheula nepi ka kiwari. Boleh barang asan we, komo keur ngorana meureun teu saok kadua gampleng we. Cacak ayeuna geus sakitu kakolotan. Adatna meni teu leungit-leungit. Kamari ieu ge basa akang ka ditu lamun seug akang teu rasa kadu jadi bitoha mah dah teuing kumaha. Ngadenge caritaan meni asa rungsem. Lamun geus teh mah asa ngadahar dodol anu murag kana keusi. Ngan dipikir deui ku akang ka cida gorengna malah matak diseungseurikeun ku batu. Kasebut minantu jeung mitoha ngadon jojoh patutunggalan. Anak geus aya nu cilaka salah saurang nguasaha nu susahna. Tah ku dasar eta we nu matak kamari ieu akang gancang balik oge. Korea manjangkeun catur sieun jadi papaseaan. Cik Inon tuluy udu daun kam. Nya atuh kadenge ku abdi ge basa-basana abah teh harita ku kituna muga akang ulah kurang-kurang ngahampura we kana jadi bapa abdi. Teh geus kitu sipatna aya basa kuat adat Batanwara. Ah, teu naon da ku akang ge teu dipake nyihat teh. Teu dipake keuheum mah dianggap hiji panyepret atau panggeuing. Ngarah akang mikir. Sabalikna lamun teu kitu kana pasti akang kajongjonan moal aya mikirna. Ayeuna akang rek tumanya ka maneh. Eta aya perlu naon atuh maneh ka dieu teh? Nah dijurumkeun kudu jadi kolot atawa niat sorangan rek meuluykeun carita anu tieu heula narek ditepikeun pamentana anu jadi kolot di ditu pokona mah yeuh pamenta bapa maneh sabab kamari ieu basa akang ka ditu aya caritaan abah yen akang kudu meresan maneh nu hartina mah kudu nyerahkeun maneh nanya maneh aya maksud kitu Inon nanya kana pamadegan nu jadi pamajikanana nyaeta lain kang lain kadinya nu dimaksud ku abdi maka dieu sote ka hiji. Ingat ka emak kaduana rek balik deui ka dieu. Tema Nyi Sarti kekekeulanan lamun teu salah dedengian bieu maneh nyebutkeun rek balik ka dieu. Nah bener nyarita kitu teh atawa na dedengian akang ngukul. Inon siga nu hayang ngayakinkeun kana carita anu jadi pamajikan. Bener maksud abdi kitu kan. Jadi maneh teh rek di dieu nya. Nya tapi kitu ge lamun rek dirawatan ku akang jeung ku emak. Kedirawatan mah teuna naon nya pasti abdi balik deui kan jadi kolot. Tema Nyi Sarti nyaritana bari ngalima. Ari keur akang mah nita moal, nolak moal eta mah kumaha pikiran sorangan. Da tadi ge basa maneh balik kan jadi kolot. Yeuh. Heeh, ka kolot maneh bari barudak dibawa kabe akang mah teu nita, malah teu nyaho-nyaho acan nita oge. Ukur kabejaan kudu jadi inung di dieu. Cenah ayeuna rek di dieu deui bari riungung pulung teu naon-naon. Dan eta kumaha abah mah diidinan kitu pokona mah kaidinan ku abah hari diidinan mah teu ngan abdi tetep maksa maksud abdi teh balikan jadi kolot teu aya nitah naon teh teu aya nitah estu niat abdi sorangan kitu ge lain nikahan teu ingin jadi salaki ngan pokona mah nikahan pinapsueun mah abdi mah ayeuna balik deui ka dieu sasat niat sorangan eta kumaha rek ditarima abdi ka dieu deui. Cek Nyi Sarti kumaha. Ka Inon salakina bari ngareret tuluy neuteup kana beung.
Nasohela pramitra. Kumaha atuh para mitra barang inon ditanya kitu ku Nyi Sarti. Bae ku akang mah burung dirawatan sabab akang ge tadi ge teu ngajurungkeun ini ti dieu. Ngan peupeujeuh ti sasaret ayeuna ka hareup ulah rek boga adat samodel nu ka tukang-tukang. Geus nunggeus mah ku akang dihampura sabalikna akang ge kudu dihampura ku maneh. Bisi aya caritana akang nu teu merena nu matak ngajadikeun raheutna hate. Aina urang pada-pada ngarobah adat we, urang temongkeun ka daek, sangkan hirup urang duaan ulah jadi dagangan tatangga. Ulah nimulkeun karudet hate nu jadi kolot. Boh kolot nu di dieu, boh kolot nu di ditu. Hilang bara urang bisa nyenangkeun jadi kolot, atuh ulah matak piomongeun kolot. Pikangewaeun deungeun-deungeun. Sajabat ti eta urang pada-pada nguawula ka kasobaran. Inon ku ayeuna jadi sadar make nyarita sagala kanu jadi pamaji. Eta buntelan naon, inon ngareret kana buntelan pakaian. Pakaian mah abdi jeung barudak, kakamarkeun atuh ulah dijagrageun kitu. Ari moal mah dibawa deui mah ka girang. Ceuk inon rada mesem. Teu hararese Nyi Sarti ngampikeun buntelan pakaian samalah dientepkeun dina lomari. Sorena sabada dalahar, Nyi Sarti jeung inon salakina ngawarangkong ditepas. Sawalah mah esa ge aya ari budak nanu cikal jeung pangais bungsu keur ngeletek arulin. Diburuan ngaradu kaleci jeung aran nu arab meni aran tengnaker ngadu kaleci pareseus ngadu kalenci ngadu pinci kaleci nu baru leder sok dia di ieu naon teh di kitu tadi di sindreuk. Para wargi sadaya harita mah esah tulu nyarita kumaha ari sawah nu abahna teu kaganggu ku beuriti sawah mah gue teu mangan parena. Heeh, nu dimaksud ku mah teh nanyakeun parena, lain nanyakeun sawahna. Sok salah pok mah teh. Heeh. Maesa seuri. Oh, kaos dong yang kabege sawahna mah weuteu atuh. Oh, salah, salah ceuk mah ge salah. Maca kopat kotakan ge rusak mah kabeh, mangkana geus celetu. Atuh puguh gue abah kacida nafsuna. Harita keneh aya bejana, si Uned terus init ka sawah nyaeta nempo pare. Dikersakeun harita oge ari datang ka sawah ari meunang beurit tegenep-genep terus dicacak nu dipanggang ku regang awi malah duit talian beuheungna terus diasupkeun kana seuneu durukan lain ku kitu abah mah nyaan ku luasan maehan beurit teh teu gila-gilaeun deui. Waktosna sep duit ka dieu heula para wargi sadaya carios nyambung nu judulna nya eta beurit bodas. Atuh para wargi sadaya, Mang Jaya sapara kancang ngahaturkeun nuhun, mugi-mugi acara ieu tiasa nyugemakeun. Sanes kirang sono, atuh sanes kirang sono, ai sono namana taku yang teras ngadongeng, namung waktosna ka ujung saya. Ulah kirang-kirang nya ngahapunten dina seueur kalepatanana para wargi sadaya, mangga. Permios bae kasadayana sapunya repegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun mangga permios. Thank you.
Thank you.